iman ya. Bab mengenaan urusan iman. Yang dia saun Nabi al imanu bid'un wasituna aw sab'una syu'batan. Itu disebut iman teh berbilang 70 atau 60 atau 70 cabang. Jadi kecap bid'un ti payun tos dugikeun eta teh bilangan nu digunakeun ti 3 dugi ka 8. Jadi lamun dibahasakeun mah al imanu bid'un wasituna syu'batan. Iman itu 63 cabang, 64 sampai 68. Awasabun atau 70 tilu dugi ka 78. Hartosna seueur cabang-cabang tina iman. Tos sabar hiji tah nu dibahas cabang tina iman teh. Teu beres-beres di hadis ya. Sabar bulan. Kamari terakhir naon kamari teh waridho bil qada. Ridho kana qada jeung qadarna Allah. Sarta nu kadua kamari wat tawakkulu dan tawakal. Ayeuna warahmatu kalebet kana cabang iman teh warahmatu sarta rahmat. Hartosna ngarepkeun rahmati Allah. Ngarepkeun kanyaah kadeudeuh ti Allah. Pikeun jadi jalma-jalma anu kengeng rahmat ieu teu gratis. Teu sakabeh jalma bisa ngarai ngan jalma-jalma nu tertentu anu dipaparin kamuliaan ku Allah. Dina hiji hadis riwayat Imam Al-Bukhari saun Nabi lan yudhila ahadan amaluhu al jannata. Moal amal hiji jalma moal ngasupkeun jalma ka sawarga. Jadi asup ka surga teh lain ku amal. Qalu para sahabat tumaros. Para sahabat kaget dumeh Rasulullah sasauran yen asup ka surga teh lain ku amal. Para sahabat tumaros wala anta ya Rasulullah nyakitu deui salira wahai Rasulullah. Salira lebet ka surga teh lain ku amal salira. Maka saur Nabi wala ana nyakitu deui kaula. Kaula asup ka surga teh lain ku sabab amal kahadean kaula. Kunaon atuh? Illa an yatagommadaniyallahu bimagfiratin wa rahmatin. Aya oge illa an yatagommadaniyallahu bifadlin wa rahmatin. Aya sabar daksi. Kajaba jalma-jalma anu dinaungan ku Allah ku magfirah jeung rahmatna. Ku karunia jeung rahmatna. Tah jadi kunci lamun urang hayang ka surga, urang kudu bisa ngaraih rahmati Allah. Ngan rahmati Allah tangtosna teu gratis. Rahmati Allah ngan sakadar dipaparinkeun ka jalma-jalma nu mampu nyumponan amalan-amalan nu bakal nyababkeun eta jalma kengeng rahmati Allah. Jadi asup ka surga teh kunaon? Ku rahmat Allah, lain ku amal. Sabab ari nu disebut amal teh aya amal anu bakal nyababkeun rahmat, aya amal nu bakal nyababkeun jalma kengeng laknat, masih kana umum. Berarti patarosanana amal nu mana nu bakal nyababkeun asup ka surga teh. Sabab dina ayat mah udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Dina ayat nu sanes saur Allah wa tilkal jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun.
masuklah kalian ke surga disebabkan amal-amal kalian. Dina ayat nutanes watil kal jannatu uristumuha, dan itulah surga kami wariskan. Surga tersebut disebabkan amal-amal yang telah kalian kerjakan. Jadi amal nu mana nu bakal ngasupkeun ka surga teh? Amal nu nyababkeun jalma kengeng rahmati Allah. Tayeuna urang wincik. Amalan naon wae nu bakal ngasupkeun jalma ka sawarga. Malihat dina riwayat Muslimah eta tambihan kieu. La yudkhilu ahadan minkum amaluhu al jannata. Amalna moal ngasupkeun hiji jalma di antara anjeun ka surga. Wala yujiruhu minan nar, sarta moal nyalametkeun anjeun tina seuneu neraka. Wala anak nyakitu deui kaula saur Nabi illa bi rahmatim minallah, kajaba rahmati Allah. Cik ayeuna amalan naon wae nu bakal nyababkeun jalma kengeng rahmat Allah tepi ka pantes diasupkeun ka sawarga. Dina surat Al-Baqarah ayat 218 Allah sasauran innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurun rahimun. Saestuna jalma-jalma nu ariman jeung jalma-jalma anu hijrah sarta jalma-jalma anu jihad di jalan Allah, tah maranehanana jalma-jalma nu ngarepkeun rahmat Allah sarta Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tah ieu tah hiji urang kudu kaasup jalma-jalma nu iman atau iman. Naon iman teh? Percaya. Naon sebut iman teh? Nu disebut iman ti payun kantos didugikeun, nu disebut iman teh hiji iqraru bil lisan. Ngaikrarkeun ku lisan. Wa tiqadu bil qalbi, ngayakinkeun tina hate. Wa amalu bil arkani, sarta ngamalkeun ku anggota badan. Teh disebut iman teh. Secara bahasa anu disebut iman teh percaya. Setiap jalma anu percaya pasti iman. Atanapi setiap jalma anu iman pasti percaya. Setiap jalma nu iman mah pasti percaya. Tapi teu setiap jalma anu percaya eta kalebet kana iman. Sabab nu disebut iman mah lain ngan sakadar percaya. Nu kahiji nu disebut iman teh ngaikrarkeun ku lisan yen dirina jalma anu mukmin, yen dirina iman. Nu kadua wa'tiqadu bil qalbi, naon anu diikrarkeun teh dumasar kayakinan tina jero hate. Lain ngan sakadar pupulasan, lain ngan sakadar ucapan. Saperti jalma-jalma anu munafik nganyatakeun wa idalakul ladina amanu qalu amanna. Jeung di mana jalma-jalma munafik patepung, paamprok jeung jalma-jalma anu mukmin maranehanana nyarita amanna kami beriman. Tapi wa idza khalau ila syayatinihim nalika balik deui kana golongan jeung kelompok maranehanana qalu inna ma'akum. Maranehanana nyarita saestuna kami tetep renggenep babarengan jeung maraneh. Henteu cenah teu iman kaula mah. Nah kami nyarita siga kitu nganyatakeun yen kami beriman.
innama nahnu mustahjiun, sesungguhnya kami ngaguguyonkeun, ngaheureuikeun ucapan kami beriman ka jalma-jalma nu iman teh ngan sakadar ngaguguyonkeun heureuy cenah eta mah bobodohan. Hartosna ucapan iman nu diucapkeun ku jalma munafik lain dumasar tina kayakinan dina diri, eta mah ngan sakadar ucapan. Tah jalma nu iman mah nalika nganyatakeun amanah teh dumasar kayakinan tina diri. Sarta nu katilu wa amalu bil arkani, ngamalkeun ku anggota badan, ngalaksanakeun sagala rupa naon nu diparentahkeun ku Allah, ninggalkeun sagala rupa naon nu dilarang ku Allah. Tah kakara kaasup jalma nu iman lamun tilu perkara tadi tos ngawujud, tos ngumpul dina diri hiji jalma, kakara disebut iman. Kumaha lamun aya jalma anu ngaikrarkeun bilisan yen dirina iman, ngayakini dengan hati tapi teu ngamalkeun ku anggota badan, naon disebutna? Hartosna nomor 3 teu aya kan? Hiji ngaikrarkeun ku lisan yen dirina iman, nu kadua meyakini dalam hati, tapi nu katilu teu aya, tidak mengamalkan dengan anggota badan. Tanu kieu disebutna fasik. Aya di urang jalma KTP-na Islam tapi saumur hirup can salat. Aya jalma KTP-na Islam pagawean mabok, judi lacun, loba. Teh nu kahiji aya, nu kadua oge aya. Ari jalma nu ngaku Islam yakin teu salat teh wajib. Nah teu salat. Ya. Yakin lamun teu salat dosa? Yakin. Tak ari jalma anu munafik mah teu aya kayakinan ieu teh. Nalika teu salat teu ngarasa dosa. Nalika salat moal ngarasa meunang pahala da teu yakin tina dirina. Jadi mukmin mah tiluanana ngawujud, fasik mah nomor 3 teu aya, munafik mah nomor 2 nu teu aya. Kafir mah kabehanana kosong. Karti teu. Ya, sae deui. Mukmin mah jalma nu iman mah tiluanana aya, iqraru bil lisan, wa i'tiqadu bil qalbi, wa amalu bil arkani. Tiluanana aya. Nu kadua jalma anu fasik, hiji iqraru bil lisan, wa i'tiqadu bil qalbi, tapi wala amalu bil arkan, tidak mengamalkan dengan anggota badan. Fasik eta. Anu katilu munafik, munafik mah mengikrarkan dengan lisan. Ngaku yen jalma ngedirina mukmin, muslim, ngaku. Nu kadua wa i'tiqadu bil qalbi, henteu. Teu aya. Sabab jalma munafik nganyatakeun Islam teh ngan sakadar keur nutupan kagorengan dirina. Keur nutupan kakafiran dirina. Wa amalu bil arkan, waktuna salat nan ida komu kusala. Apabila orang munafik berdiri melaksanakan salat, mereka salat dengan kusala. Bahasa Sunda teh, bahasa Arab kusala teh kan. Ya. Nya kusala bahasa Arab tina kusala. Nya siga non jelema ata adol teh tina ayat balhum adollu teh. Ya, siga naonnya gapleh, tahu gapleh? Eta tina goplah teh lalai. Nya, jadi gapleh teh tina goplah lalai. Dina bahasa urang aya gaplah. Teu naon? Teu aya kahadean, teu aya kauntunganana gitu, teu gapleh. Tina bahasa Arab teh. Siga pasek teh artina bengkok, matak diurang pasekon aya nu lempeng. Eta tidak bahasa Arab teh. Jadi seueur bahasa-bahasa nu biasa digunakeun di urang di mana eta bahasa teh rembesan tina bahasa
bahasa Arab. Ya, terus nyerep tina bahasa Arab. Jadi bahasa-bahasa nan kolot-kolot urangna palinter kana bahasa Arabna. Kan urang salaku pelanjutna teu arapal. Tah jadi nu katilu mah jalma munafik ngaikrarkeun ku lisan wala tiqadu bil qalbi, tidak meyakini dengan hati, wa amalu bil arkan dan mengamalkan dengan anggota badan. Jadi munafik mah nganyatakeun Islam, palebah salat milu salat, palebah ngaji milu ngaji, palebah perang milu perang, sarua. Ngan tujuanana teh pikeun nutupan kakafiran dirina. Kusabab tidak meyakini dengan hati apa yang dilakukan dan apa yang diucapkan. Sementara nu kafir mah kosong tiluanana. Akhallu minas syahadah. Kosong ya segala rupana. Tadi dia lamun urang hayang kaasup jalma-jalma nu ngarepkeun rahmat Allah, berarti urang kudu kaasup jalma-jalma nu iman anu mampu ngawujudkeun tilu perkara nu tadi. Hiji. Nu kadua walladina hajaru sarta jalma-jalma anu hijrah. Aya kesempatan pikeun urang hijrah. Saun Nabi la hijrata ba'dal fathi. Tidak ada yang namanya hijrah setelah putuh Mekah. Setelah pembebasan negeri Mekah yang tadinya dikuasai oleh orang kafir sekarang dikuasai oleh orang mukmin. Eta kajadianna tahun ke-8 Hijriah. Saun Nabi la hijrata ba'dal fathi. Tidak ada lagi hijrah setelah kejadian putuh Mekah. Walakin jihadun, tapi nu aya mah jihad. Jadi teu aya katangtosan hijrah deui, walakin jihadun. Takel urang mah jihad, lain pindah sang hareupan eta mah. Siap? Siap. Dina hadis nu sanes mah akan tetapi yang disebut hijrah itu wal hijratu ila ma naha anhu. Dan hijrah itu meninggalkan apa yang dilarang. Tah hijrah nu sabenerna mah jalma-jalma nu mampu hijrah pindah tina perkara nu dilarang kana perkara nu diparentah. Seueur jalma-jalma nu ayeuna hijrah nu tadina berkecimpung dina dunia gelap gitu kan. Dina dunia kamaksiatan ayeuna seueur jalma-jalma anu hijrah di antawis urang. Tah hijrah nu salaresna mah nalika orang tos bisa pindah tina kakupuran kana keimanan, tina kakedulan kana rajin. Eta hijrah mah ye siap hijrah tina koret kana bageun, tina samutut kana bereha. Nah gitu tak disebut hijrah. Jadi dari hijrah tempat aya nama hijrah tina kagoreng patutan nuju kana kahadean. Tina perkara nu dilarang nuju kana perkara nu diparentah. Eta hijrah anu sabenerna. Jadi saun Nabi nu kahiji hijrah kanggo urang mah pindah tina perkara nu goreng patut kana kasayan. Nu kadua la hijrata ba'dal patri walakin jihadun wa niyatun. Tapi pikeun aranjeun mah jihad. Hiji ya. Mata ayat salajengna di dieu jalma-jalma nu ngarepkeun rahmati Allah teh wajahadu fi sabilillah jeung jalma-jalma anu jihad di jalan Allah. Siap jihad? Imam Ibnul Qayyim naon gitunya mengklasifikasilah naon asirana tanya mengurut ya, mengurut yang disebut jihad fisabilillah itu. Satu, orang yang mencari ilmu.
jalma anu neangan ilmu. Dugika Nabi kantos sasauran man salaka torikon fil ilmi fahuwa fisabilillah. Sing sajalma nu nempuh perjalanan dina raraga nyiar ilmu fahuwa fisabilillah eta jalma teh keur aya dina sabilillah. Mata ku Imam Ibnul Qayyim dilebetkeun nyiar ilmu teh diantawis jihad. Nu kadua jalma anu ngamalkeun ilmu eta oge kalebet kana jihad. Dugika dina surat naonnya, dan janganlah kalian pergi berperang semuanya, hendaklah sebagian ada golongan yang an yatafaqahu fiddin ya. Surat naonnya? Coba tuh palabah inget teh. Palabah poho teh ingetan. Kira orang tuh lari. Surat namanya namanya hilap deh. Kalah aturan meeting. Jadi Allah memerintahkan tidak semua umat Islam kaum muslimin ikut berperang, tapi harus ada satu golongan, satu kelompok. Nafarun disebut nate ya, an yatafaqahu fiddin. Penasaran tapi can kapangi gimana? Nah, iya. Surat At-Taubah ayat 122. Wa makanal mu'minuna liyanfiru kafatan. Tidaklah patut
Ya, tidak sepatutnya bagi orang-orang mukmin itu pergi semuanya ke medan perang. Mengapa tidak pergi dari tiap-tiap golongan di antara mereka beberapa orang untuk memperdalam pengetahuan mereka tentang agama dan untuk memberi peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali kepadanya supaya mereka itu dapat menjaga dirinya. Jadi kudu aya. Namun sabab kelangsungan agama ini akan bisa terjaga kalau hal ini bisa dilakukan. Lamun kabehanana ka medan perang, termasuk ulama, ustadz dan sebagainya, ketika mereka terbunuh siapa yang akan menggantikan? Palebah perang mah zaman utara sholatnya sarumanget eta. Jihad jihad cenah. Atau bingung segala rupa bah. Hah? Saya ketinggali. Palebah aya demo naon gitu. Wah sarumanget aing kan bae paeh oge keur Islam. Bari sholat tara. Nya dirinya nama alus sumanget teh Pak. Nyaleheung gitu. Ieu nu sok salat nu ketol ngaji palebah diajak perang. Aduh, sieun paeh deh. Aya nu kitu. Aya. Tabiasana jelema nu kitu mah gitu. Cinta teuing kana dunia tapi kasieun paeh. Baik hal ieu memang kudu diperhatikeun ku urang. Ya. Jadi nanti kita bisa membagi-bagi siapa yang memang diperuntukkan untuk menjadi orang-orang yang tapaku fiddin. Tanuki masuk siapkan. Kemudian siapa lagi yang mau berperang? Kan dua nana membutuhkan biaya. Dua nana tidak gratis. Orang-orang yang tapaku fiddin belajar dalam agama itu kan butuh kan ngaliwat piraku teu dahar atuh. Sama saling membutuhkan, sama dengan orang-orang yang ikut berperang kan sama harus membawa bekal. Piraku ayeuna urang ini perang teu mawa kejo-kejo acan, teu mawa bekal. Makanya ada gonima itu untuk apa? Kaju diantaranya untuk perbekalan, ya selama di perjalanan dan selama di medan perang. Taya diantawis dalilna yen jalma-jalma nu nyiar ilmu sarta nu ngamalkeun ilmu eta oge kalebet kana jihad. Apalagi kalau setingkat ulama. Sebab mencetak mujahid, orang-orang yang siap berjihad itu mudah. Tapi mencetak ulama puluhan tahun. Anu siap ngorbankeun nyawa mah loba. Tapi siap ngorbankeun naon kahirupanana, pikiranana, keluargana sampai seluruh waktunya habis antakunya untuk belajar jarang kan. Nya sok we di dieu menjadi ustad tina sa-RW sa-RT sabaraha urang. Nya kitu gambir nama ukurna mah. Pan pada arembung naon sababna geus kabayang sangsarana jadi ustad. Beda jeung jadi pengusaha sararea siap. Nah ini harus diperhatikan masa hal semacam ini mau ditinggalkan semua. Kabehanana rek jihad mencari rupiah itu, ya pejuang rupiah atau pejuang infak. Taita, ya hal-hal yang semacam ini harus diperhatikan untuk kelangsungan agama. Karena orang sampai siap untuk mengorbankan nyawa. Sampai siap mengorbankan apapun pan eta teh jasa saha nu bisa mere sumanget jalma tepi ka siap perang jihad teh ku sabab saha ku sabab ayana ustad jeung ulama. Ayeuna lamun ustad jeung ulama ya sudah tidak ada, mau siapa
yang akan memberikan motivasi kepada orang, kesadaran kepada orang bahwa berjihad itu merupakan satu kewajiban. Saha? Nabi pernah tidak melakukan satu perbuatan seperti kunut nazilah ketika sahabatnya banyak yang meninggal dalam peperangan. Pernah tidak? Tidak. Sampai ratusan, Nabi tidak pernah. Tapi ketika ada 50 sahabat yang diutus oleh Nabi, semuanya hafal Quran, ternyata dibunuh dan dibantai, Nabi sampai kunut nazilah. Berarti apa? Kehilangan yang dirasakan oleh Nabi ketika orang 50 yang hafal Quran ini dibantai, itu lebih daripada ratusan ribuan. Nah, sebab pentingnya orang-orang yang paham terhadap agama, ngerti terhadap keilmuan, itu jarang. Komo gitu memahami karena agama. Lah, lamun karena bab dunia mah, ya loba naon gitulah. SAG naon deui nya pokokna mah SS-an begitu. Wah loba. Satahun sabaraha kontainer lulusanana. Ya. Tapi nu jadi ustad, nu masantren sabaraha? Jarang. Kaasup barudak cacakan di ka pasantren ke. Anu hayang jadi ustad sabaraha urang? Ima nges di kapasantrenkeun gitu, sudah dididik, dikondisikan, tapi palebah keluar di pasantren sabar urang mah yang jadi ustad. Leuwih milih ka pabrik. Naon sababna? Nges kabayang unggal bulan gajihanana, tapi jadi ustad teu kabayang gajihanana teh. Matak hese teh. Macak hal semacam ini harus diprogram gitu. Oleh kita jangan sampai estafet gitu kan. Kelangsungan orang-orang yang berilmu di antara kita jadi mandek. Ya. Lanjutkan. Dina surat nusanes ya. Dan bab jihad ya. Renanang rame teh. Ya lamun tidak dipompa, mau siapa lagi yang memperjuangkan agama kita? Da jalma kafir mah orang akeh moal. Moal iwati urang kan nu bisa mempertahankan dan memperjuangkan agama Islam. Dina surat Al-Anfal ayat 74 75. Dan orang-orang yang beriman walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fisabilillah. Samita. Dan orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah, dan orang-orang yang memberi tempat kediaman dan memberi pertolongan kepada orang-orang muhajirin, itulah orang-orang yang benar-benar beriman. Kata di zaman nabinya, mereka akan memperoleh ampunan dan rezeki dalam kurung nikmat yang mulia. Iji jalma nu iman, nu kadua jalma nu hijrah, nu katilu jalma nu jihad, nu kaopat jalma-jalma nu maparin tempat sarta pertolongan ka jalma nu hijrah. Sok diperhatikan hijrah di urang. Loba kanyataanana di urang jalma hijrah nu tadikna pagawe naon gitu gajina badag saprak hijrah karena keluar dari pekerjaan sampai dia
hidupnya miskin, susah. Pernah diperhatikan kieu? Penting urang we cukup. Bae atuh kumaha. Ya kan ini hitobnya kepada sahabat kan. Orang-orang yang iman, hijrah, jihad di jalan Allah, dan orang yang memberi tempat kediaman dan memberi pertolongan kepada orang-orang muhajirin, mereka itulah orang-orang yang benar-benar beriman. Berarti lamun orang ningali aya jalma nu hijrah, ningali aya jalma nu jihad, ngan jihadna dina raraga ngamalkeun ilmu, ngajarkeun ilmu. Pernah kapikir bikin mikiran tempat kediamannya? Di mah urang we di halusan, agreng. Hari mah ustad, aduh. Di kaungal juru panci palebah hujan teh. Hakikatnya kita dipertanyakan keimanannya. Benar iman teh? Karena orang-orang yang betul-betul beriman akan memperhatikan orang-orang yang berhijrah, orang-orang yang berjihad di jalan Allah, yang memperjuangkan agama Allah. Bukan hanya sekedar memperhatikan kebutuhan dirinya, tapi akan memperhatikan orang-orang yang menjadi pelantara, wasilah terwujudnya agama dan tingginya serta mulianya agama. Pernah diperhatikan ku urang? Alhamdulillah aya di urang mah. Aya teh? Aya. Anak alhamdulillah ya bumi. Ya perhatian kanyaah kadeudeuh ti jamaah. Diperhatikeun sagala rupa naon anu jadi pelantara sangkan ustad bisa tenang nalika nyiar ilmu sarta ngamalkeun ilmu. Tong aneh, tong lepat. Nalika hiji ustad bisa nepikeun ilmu kusabab dibere katenangan. Lain ngan sakadar ustad nu meunang pahala, maka jalma-jalma nu boga sumbangsih kana ieu bangunan sarua bakal meunang pahala. Hayang teu? Upeureun mah diajar poho deui cik atuh. Ngan itu ditepikeun teh siga ustad nu hayang diperhatikeun pan itu. Tapi teu diterangkeun harare-hare di atuh. Itu teh. Ya silakan kepada ustad manapun pang merhatikeun kahirupanana. Sangkan ustad teu bisa tenang dina ngajarna, dina tolab ilmuna. Da ini mah ustad dek ngaji oge keula duh budak teu boga kerjajan. Keula kejoeun sagala rupa pan duh eta teh. Marukan urang jalma-jalma nu dibere kacukupan moal dihisab ku Allah ke di akhirat. Kusabab urang teu aya perhatian ka jalma-jalma nu siga kieu. Tah keur urang mah ulah gogorowokan jihad ieu perhatikeun heula. Siap teu? Naon sababna? Lamun rek ngudang pahala ku Allah dijanjikeun. Keur jalma-jalma nu mampu merhatikeun jalma-jalma nu jihad, jalma-jalma nu hijrah, mereka memperoleh ampunan dan rezeki dalam kurung nikmat yang mulia. Teu ngeunah ustad atuh cenah urang menang hese capek bikin ka ustad ngabangun imah pan teu ngeunah teh Pak. Siga ustad nu ngeunahna. Padahal ustad mah ngan sakadar nempatan, manehna mah nu infak sakali infak tapi pahalana ngalir tepi ka akhirat. Naon sababna? Sabab nalika ustad maca di eta imah tapi ka boga ilmu diamalkeun ka jamaah panu meunang pahala teh lain ustad wungkul. Jalma-jalma nu nyadiakeun tepi ka ustad bisa tenang maca, bisa tenang nepikeun pan eta teh ku pelantara jeung bantuan jalma-jalma terwujudna eta imah. Hayang teu? Ngarti. Tah eta hesekna jual meuli jeung Allah mah.
nya hese jual meuli jeung Allah mah mun jual meuli jeung manusia mah katingali pan untungna katingali kaitung leuwihna tapi nalika urang balitungan jeung Allah kaitung teu teu da teu katempo ngan engke di akhirat mah di akhirat kakara kaitung katempo tapi ka dina hadis mah aya jalma-jalma anu kaduhung atanapi dina hiji hadis mah saur Nabi sakabeh jalma bakal kaduhung jalma anu ka surga ka neraka kaduhung kusabab baheula teu ngalakukeun amalan-amalan pi surga jalma anu ka surga oge Nabi teh tibaliknya jalma nu ka neraka kaduhung kusabab baheula teu ngalakukeun amalan-amalan pi surga jalma-jalma anu ka surga oge saur Nabi bakal kaduhung naon sababna baheula teu leuwih loba dina beramal teu leuwih loba tina berinfak jeung bersedekah teuningan palebah infak saeutik mah diemperna kaduhung baheula mun digedean mah infak sedekahna meureun dina ya minimal atuh bintang 3 atuh moal kaduhung ya nya sok we teruskeun yang ke urang buktikeun di akhirat kasauran Nabi sakabeh jalma bakal kaduhung tah eta tah nya sok pamerhatikeun dah ku sararea tong ka ana saha we ustad-ustad anu memang lamun kitu tos ngawakafkeun dirina hanya untuk memperjuangkan agama Allah sok pamerhatikeun kata jaminan nanya ayat salajengna ya ayat 75 na dan orang-orang yang beriman sesudah itu kemudian berhijrah dan berjihad bersamamu maka orang-orang itu termasuk golonganmu juga. Dan orang-orang yang mempunyai hubungan itu sebagiannya lebih berhak terhadap sesamanya daripada yang kerabat di dalam kitab Allah. Sungguh Allah mengetahui segala sesuatu. Oh ya, terserah. Ayat selanjutnya. Dina surat At-Taubah ayat 111. Innallaha astaro minal mu'minin. Sok. Sesungguhnya Allah telah membeli dari orang-orang mukmin diri dan harta mereka dengan memberikan surga untuk mereka. Jadi Allah rek meuli ti jalma mukmin naon jiwa jeung hartana. Ditukeran ku naon? Ditukeran ku sawarga. Saha jalma-jalma anu dibeli jiwa dan hartanya. Mereka orang-orang yang berperang di jalan Allah, lalu mereka membunuh atau terbunuh. Janji yang benar dari Allah di dalam Taurat, Injil, Al-Quran. Dan siapakah yang lebih menempati janjinya selain daripada Allah? Moal aya jalma anu leuwih menepati janji daripada Allah. Maka bergembiralah dengan jual beli yang telah kamu lakukan itu, dan itulah kemenangan yang besar. Lamun dina surat Nusanes, mananya jual beli yang tidak akan pernah tijarotan lan taburonin. Surat tahunnya Surat 35 28.
Ya. Sesungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah dan mendirikan sholat dan menafkahkan sebagian dari rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam dan terang-terangan, mereka itu mengharapkan perniagaan yang tidak akan pernah merugi. Jalma nu ngainpakeun sabagian hartana nutos dianugerahkeun ku Allah rek terang-terangan rek susulumputan. Tangtosna infak nu mana? Infak fisabilillah. Tah bagi mereka mengharapkan perniagaan yang tidak akan pernah merugi. Moal merugi. Urang dagang sakapeung rugi ku sabab naon? Katipu ku kolega urang. Katipu ku pelanggan urang. Tapi nalika orang berbisnis dengan Allah, maka tidak akan pernah merugi. Malahan di surat As-Sof ayat ke-10 ke-11. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunzikum min adzabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, maukah aku tunjukkan kepada kalian kepada satu perniagaan yang akan menyelamatkan kalian dari adab Allah. Tina sina neraka. Berarti ke mana? Ya ke surga apa? Tu'minuna billah wa rasulihi. Ya. Anjeun iman ka Allah jeung ka Rasulna. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dan kalian berjihad di jalan Allah dengan harta-harta kalian dan jiwa-jiwa kalian. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yang demikian itu lebih baik bagi kalian jika kalian mengetahui. Apa itu? Apal perniagaan yang dilakukan oleh kita dengan Allah itu tidak akan pernah merugi. Apa? Yakin tuh. Kaitan we hese mah. Geugeuh we palba infak mah sesana. Ya cek anak oge aya saubara tahun ka tukang aya jalma anu ngaku bisa melipat gandakan uang. Saya teh tila teh. Tah eta si Dimas Kanjeng tah. Kanjeng Dimasnya. Aya deui na. Tuh, ya. Sampai saya melihat di televisi ada orang yang sengaja menjual tanah dan sawahnya hanya untuk diberikan ke Kanjeng Dimas supaya dilipat gandakan. Tapi ka kitu tah. Yakinna jelema kana janji manusia. Akhirnya dia tertipu. Nalika orang yakin karena janji Allah, Allah bakal ngalipat gandakeun naon nuku orang dikorbankeun tepi ka 700 kali lipat. Di urang pernah teu aya jalma nu ngajual tanah jeung sawah, ngahaja ngajual ngan sakadar rek diinfakeun di jalan Allah. Aya teu? Nah, hari palebah ka Kanjeng Dimas tepi ka wani ngajual tanah jeung sawah. Nah, hari kana janji Allah aya teu? Jadi yakin karena janji manusia, yakin karena janji Allah. Jadi terpercaya ke Allah manya. Tak. Matak sean oge ti awal keimanan kita mesti dipertanyakan. Kenapa? Karena perintah Allah yang tadi harus memperhatikan orang-orang muhajirin untuk memberikan kediaman dan pertolongan mana di urang. Harare-hare we. Masing-masing we hirupna. Harare kita ke surga teh mah. Aduh. Jadi di urang mah nu disibukkeun teh lain nu kararieu.
nya jalma umat Islam sibuk lain merhatikeun nu karari. Tapi yang diperhatikan oleh kita dan dibesar-besarkan oleh kita naon? Perselisihan dan perbedaan. Dumeh beda sautak saeutik tepi ka geuleuh ngewa papangih teu tatanya masih kena surat Al-Anfal teh ayat sabaraha nya. Dina ayatna teh atiullaha wa atiur rasulah wala tanaza'u. Taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasul, dan janganlah kalian saling berbantah-bantahan. Watub salu, maka kalian akan menjadi gentar. Watadhaburi hukum, dan akan hilang kekuatan kalian. Ayat seberapa? Ya. Ya 70-an menit tepat. Awal nama atiullah wa atiur rasul. Kawan aja lah. Sedang. Ya 4 genep. Coba Pak, punten Pak. Terjemahan apa? Dan taatilah Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berselisih yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan kekuatanmu hilang, dan bersabarlah, sungguh Allah beserta orang-orang yang sabar. Ayeuna nuker kejadian ayeuna di urang. Umat Islam di Indonesia mayoritas, tapi mana kekuatannya? Taatlah kalian kepada Allah, taatlah kalian kepada Rasul. Wala tanaza'u, dan janganlah kalian saling berselisih, berbantah-bantah. Pan ieu nu digegedekeun di urang teh. Maka akhirnya tafsalu. Loba kasieun umat Islam teh. Watadhaburi hukum, dan akan hilang kekuatan kalian. Mana ayeuna umat Islam? Ya. Ya sok kabuktian aja. Dan itu sudah disabdakan oleh Nabi. Satu saat di akhir zaman kalian akan saling diperebutkan. Taubahnya seperti makanan di atas hidangan. Para sahabat bertanya kepada Nabi, apakah kami waktu itu sedikit jumlahnya? Maka kata Nabi, justru banyak. Cuma kalian umat-umat Islam itu gusaun kagusa isail. Taubahnya seperti buih di atas lautan. Kemana angin meniup, maka ke sana kalian menuju. Di mana aya piuntungan brong ngegemrong di dinya. Yo ditinggalkeun ku sararea. Kitu pan ieu teh.
Jadi apa yang sekarang ini terjadi di kita, ini sudah diterangkan oleh Quran. Dan sudah disabdakan oleh Nabi. Cuma memang umat Islamnya bertahan dengan egonya masing-masing. Tidak ada satu pun yang mau menurunkan egonya. Kalau masing-masing mampu menurunkan egonya dan lebih mengedepankan kepentingan Islam, maka mereka akan siap. Di kalangan ustadz juga susah. Kenapa kita tidak duduk bersama? Mencari solusi, mencari mana yang paling benar. Cuma karena gengsi, egonya yang tinggi, akhirnya hal ini tidak terwujud. Korbanna umat jadi bingung, nu mana nu bener, cek ieu kieu, pan gitu. Ya. Tah mata nu paling hese jalma tidak sombong. Nu tieulah teh hiji naon? Lamun boga harta. Sabab belalika namahan harta tong naneh lamun kasombonganana egona beuki naik. Nu kadua pejabat beuki luhur jabatanana egona beuki naik. Nu katilu naon? Jalma boga ilmu. Beuki loba ilmuna jalma beuki hese narima saran ti batur, nasehat ti nu sejen. Sabab ngarasa dirina leuwih pintar. Sarta nu kaopat nu paling bahaya nu teu karasa ku urang ieu. Naon? Jalma nu getol ibadah. Beuki getol ibadah egona beuki naik sabab ngarasa dirina jalma nu pang getolna ibadah. Eta kadek sakapeung teu karasa. Sakapeung urang sok nganggap remeh ka nu sejen, dumeh nu sejen hararese salatna, hararese ibadahna. Dumeh urang leuwih getol ibadahna, kadek tah. Sabab dina hadis mah seseorang tidak akan masuk surga man kana fi qalbihi misqala dzarratin min kibrin. Orang yang di dalam hatinya masih ada kesombongan walaupun hanya sebesar biji sesawi. Cik, lamun jalma tara ibadah gampil sombong. Bisa sombong? Hese dawu sombong keunana. Tapi jalma nu getol ibadah bisa teu sombong? Hese. Teu sakabe jalma bisa. Sabab ngarasa dirina leuwih ti batur nalika ibadah. Bakene teh kudu 3 jam 11 mah. Siap jihad ya. Jihad nu lapres ieu. Ieu panjang kene ieu pembahasannya. Ieu teh karek sapoin ya teh ya. Untuk meraih dan mendapatkan rahmat dari Allah, ieu karek sapoin. Engke aya deui nu sanesna teh. Ya. Jadi bekirilah we hadis itu tuh. Nyakeun wae lah keun we sanepina we sugan we nepi umurna. Tak itulah tah hijilanya. Jadi untuk mencapai rahmat dari Allah yang harus kita lakukan adalah iman, hijrah, jihad. Baru sebatas itu. Belum nanti ya untuk mendapatkan dan meraih rahmat dari Allah balik deui kana kamari. Karena bab sabar. Kayak orang kumpas kedik deui. Berkaitan dengan bab sabar. Karena untuk menjadi orang-orang yang bersabar kan tidak enteng, tidak mudah juga. Rasulullah seueur keneh da diteruskeun oge wong ieu. Nu kadua dipanjangkeun kasimpulanana mingguan payun hilap deui pan kitu.